Assalamualaikum. Aduh. Waalaikumsalam. Sehat, Kang? Alhamdulillah, Mang. Aduh, tos di mana ya Akang? Meni siga nu lesu kieu. Ngaja neangan. Neangan saha? Amang. Aya naon? Kan kuring teh kita arek rapat, Mang. Heeh. Mimpin rapat. Wih, gaya. Oh, ti KRT-an ke. Arek make pantun mah juga pejabat-pejabat nih. Nah. Urang teh boga hiji, Mang, pantun. Kumaha? Cek Mamang kumaha eta? Kieu, Mang, pantun teh oh. Oh. Iya, iya, tembalan ulah. Oh, tembalan. Iya, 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 masyarakat. Oh. Siap, siap. Ke pasar beli kupat. Cakep. Mantap. Singgah dulu ke warung kopi. Cakep. Ibu-ibu, bapak-bapak yang saya hormati. Cakep. Mari kita mulai rapat. Nyambungnya, Mang. Halus tuh, halus tuh. Ya, Kang. Oi. Nah, urang mah kaayaanana ge di Ciamis. Nya. Ulah nyieun nu aneh-aneh. Itu aneh eta ge sisi lain non pantun mah. Budayakan bahasa Sunda. Tuh, ku bahasa Sunda. Di tingkat SD ogenan ayeuna geus dibudayakeun aya FTBI. Non eta? Festival Tunas Bahasa Ibu. Urang teh bahasa ibu teh bahasa Sunda. King atuh make bahasa Sunda. Atuh urang teu apal teu bisa. Paparikan oge sisindiran kapan ti Sunda. Atuh kumaha, Mang? Contoh, contoh, contoh ieu mah, contoh. Contoh yo, lamun hareupeun pejabat kurang yo. Ya, lamun hareupeun pejabat. Yo. Aing ngaran sisindiran mah aya cangkang, aya eusi. Nya. Nah, cangkangna ieu heula cangkangna. Di sagara aya sumur. Kurang ngajawabna kumaha ieu? Ulah cakep. Ai cakep mah tuh lalaki wungkul. Oh. Ade. Oh, nah, gitu. Kurang ngajawab ieu? Ngajawab, oh, ya. Ade. Di sagara aya sumur. Ade. Di sisina patamanan. Ade. Munagara hayang makmur. Ade. Nu korupsi dieureunnan. Kitu aya cangkang aya eusi. Gitu. Aya deui, aya deui, aya deui. Aya atuh. Kumaha, kumaha? Nyieun tumis make kupat. Ade. Aya baju jeung dukuh. Oh, ade. Ciamis dipimpin ku Pak Herdiat. Oh. Tuh, maju jeung tangguh. Wah, eta ade emang euy. Tah kitu. Ai sisindiran begitu. Ulah ieu mah bahasa Indonesia. Atuh kieu we da geus isa ieu teh. Ke urang geus magrib ka imah ka mamang ka ditu nya. Heeh. Urang tulis heula diapalkeun. Tulis, tulis. Oh, ku bahasa urang we nya ieu mah nya. Bahasa urang, bahasa Sunda. Nya, sisindiran bahasa Indonesia euy. Heeh, ulah sok mahiwal. Oh nya, sisindiran mah ku Sunda nya. Heeh. Nya tuh. Gua tuh ameh ieu ameh kumaha ameh ngareunah gitu mah. Aya roda na tanjakan. Heeh. Katinggang ku pangpung jengkol. Heeh. Aya randa gogoakan. Heeh. Katinggang ku hulu kareta. Anjay, ngeri nya Mang. Heuh atuh Mang nya. Itu lipak, itu lipung. Bade pamit heula, Mang. Assalamualaikum. Salam. Ayo aja ku teh nyararambung. Ya itu lipak, itu lipung.